alah wa alah. Gulu-gulu ganja. Pa, canak baskom nak apa yun mempang. Bos Kemet, baskom nak baca nak apa yun mempang mbak. Abah di nak. Burul-burul ke parayun ibu-ibu sadaya nabu urang eusian ya kardus urang kudu yakin apa pasti kenapa sarana kusti kabar ayun ngadiri
utamina kanggo kasadayana para tamu leman anu tebihna nu caketna para tos tiasa nyumbang sikit dana donasi.